Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Halo semuanya, perkenalkan nama saya Windy Tantriani. Saya adalah guru bahasa Indonesia dari SMP Negeri 1 Dayeuhkolot. Pada kesempatan kali ini, saya akan membacakan sebuah sajak Sunda yang saya buat sendiri, yang saya ambil dari isi buku berjudul Winning Personality karya Halifi Ilyas. Buku Winning Personality ini atau disebut juga judulnya Kepribadian Sang Juara diterbitkan oleh penerbit Garai Ilmu pada tahun 2019. Buku ini terdiri dari kurang lebih 222 halaman. Kapribadian juara. Sarerea hayang jadi juara, juara sagala rupa. Ngan sakepeul jalma anu tiasa nyumponana. Sabab satemena ngan anu boga kapribadian juara bakal muncul jadi luluhur. Masing-masing anjeun tiasa gaduh karakter unggul, anjeun tinggal ngasah jiwa sinareng rasa. Terapkeun dina sagala kahirupan. Cara eta nu tiasa ngabimbing anjeun langkung reueus gaduh kapribadian juara, langkung jero kana jiwa sinareng pikiran. Sekian sajak Sunda yang saya buat. Mohon maaf apabila masih banyak kesalahan dalam pengucapan maupun dalam kalimatnya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.